uma alamun didaumahkeun. Taftim eta oge sapertikeun abdullah. Abdullah. Abdullah putra Muthalib. Tarakieu. Abdullah putra Muthalib lamun bade ngange tajwid beda deui sareng di lapangan sahana mi teh Abdullah sama beda deui berarti henteu ngange tajwid eta nya berarti ieu mah tarkik sareng kaidah tarkik dina lapan Allah wa ma enak wa oh. Halaman sabaraha? Halaman 11. Oh, eta mah huruf ro, tarkik dina ro. Ieu mah tarkik dina lam. Halaman 10. Nah, tadi mah hoax. Halaman 10. Warokikil lama minalabillahi kulillah tan jadi contohna di dininya bisi teh kartos kulillah ah lapat Allah maksud lapat Allah teh henteu wae henteu kudu wae aya hamzah di dieu teh nya nah termasuk ieu ge sami kulantaran samemehna di jeerkeun atuh lamna teh ditar kikeun tegas nama ditarik kana huruf A lillah mardotil la bismillah alhamdulillah tara alhamdulillah tara bismillah ya sabab naon samemehna di jeerkeun kulantaran di jeerkeun maka tarkik kulantaran tarkik ditarik kana huruf A lam dijabarkeun jadi la berarti tarkik dalam untap himah lam jabar lo aya kitu lam jabar lo aya ngan kiroat na kiroat sejen kiroat waros sapertoskeun wa yuqimunash shalah urang hapas waros wa yuqimunash shalah ngan bakal aneh da can pernah urang mah lam dipatahkeun sabada sod sabada to sabada go maka ditafhimkeun sapertikeun wa ma zalamu jadi wa ma zalamu salamun hiya hatta matu lai lamun urang waros matu lai atawa jeung nu sajen-sajena lah seueur teuing contona mah berarti namanya dugi ka amanna billahi kantun wabil yaumil akhiri wa ma hum bimuminin tos bio salit-salit kayaknya ari naon kejaran anak hanca mah gampilnya kantun ditereh-tereh we tos cekap lah suami sareng geula a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillah Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.